Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wal maqalatul isruna sareng ari maqalah ka-20 eta an Hatim al-Asram diriwayatkeun ti Syekh Hatim al-Asram. Rahimahu muga-muga mikasih ka Syekh Hatim insyaallah Gusti Allah annahu saestuna Syekh Hatim eta qala ngadu Syekh Hatim. Al-ajalatu ari ayana gagancangan el isra'u tegasna enggal-enggalan pil umuri dina pirang-pirang perkara eta minasyaitoni ti setan lapi khamsi mawadi'a angin dina 5 pirang-pirang tempat fa innaha maka sanyana eta ajalah el ajalata tegasna enggal-enggalan pihadina eta khamsi mawadi' eta min sunani Rasulillah sallallahu kalbatkeun tina sapalina pirang-pirang sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu It'amid daipi kahiji nyuguhan tamu bima ku perkara layu takalapu anu henteu diperdih-perdih eta mah indal mudayyafi mungguh jalma ayeuna kitu anu ditamuan ida najala di mana-mana turun eta dhaif ai dhaif itu geusna tamu pi manzalih di imahna itu si ayeuna dhaif. Pan Abi Hurairah sareng diriwayatkeun ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saesuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawuh Kanjeng Rasul man at amasing saja manu masian katuangan ieu man ahahu kadulurna man al musliman muslim syahwatahu kana kasenengna atanapi karesepna itu si ahu haramahu mangka ngaharamkeun ka eta man sallallahu taala Allah taala alan nari kana neraka arajahu ngaluarkeun kana eta hadis al Baihaqi Imam Baihaqi wan Abdullah bin Umar sareng diriwayatkeun ti Syekh Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhuma ti itu Abdullah sareng ayeuna Umar anna Rasulullah SAW naun anna Rasulullah SAW saesuna Kanjeng Rasulullah SAW eta qala ngadawuh ka Rasulullah man atama sing saja man masian katuangan ieu man ahahu kadulurna eta man binal hubzi tina roti hatta yusbiahu sehingga ngawaregkeun itu man kaitu ahu wasaqahu sareng minuman man kaitu ahu minal maitina cai hatta yurwiyahu sehingga nyegerkeun itu maun kaitu ahu bauda mangka bakal jauh eta man minan nari ti neraka sab'a khonadiko kalawan 7 pirang-pirang jurang kulo handakeun ari ayeuna setiap sajurangna eta masyiratus sab imiati amin palakon atanapi jarak 700 tahun. Haro jauh ngaluarkeun kana eta hadis sana semunasai. At-Tabrani sareng Syekh Tabrani wal Hakim sareng Syekh Hakim Baihaqi. Matahjijul mayyiti sareng aya nu mulasara mayit bil ghusli. Lawan ngadusan takpir sareng ngabuntel wasati sareng nyelatan alaihi ka mayit wadapni sareng ngubur mayit. Idamata di mana-mana maut tasimete yakinan kalawan yakin. Ruwiyat diriwayatkeun naon annahu sallallahu saesuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu eta qala ngadawuh Kanjeng Nabi inna awwala ma saesuna kawitan perkara yujaja anu bakal dibales saha al mukminu jalma mukmin ba'da mauti sabada mautna si mukmin eta ayyub farq dihampura si mukmin di jami iman pikeun sakabehna jalma tapi anu turut man janazatahu ka ayeuna janazahna itu si mukmin. Rawu ngariwayatkeun kana tadi al Baihaqi warawiya sawarwiya santos diriwayatkeun naon annahu sallallahu saesuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu eta qala ngadawuh Kanjeng Nabi idza mata di mana-mana pupus saha arujul hiji lalaki min ahli jannati ti ahli surga istahya mangka isin insyaallah Gusti Allah azza wa jalla atanapi istahya mangka ninggalkeun insyaallah Gusti Allah azza wa jalla ayu adiba kana nyiksa Allah man kajalma hamalahu anu
nanggung itu si man kah itu rajul min ahli jannah. Waman sareng kajalma tabi'ahu nu turut rajul kaitu man. Waman sareng jalma salanu salat eta man nyolatan man alaihi kaitu rajul min ahli jannah. Oh terus ngewetkeun kana tadi sa dailami syekh dailami. Patajwijul binti sareng ayeuna ngawinkeun budak awewe ida balagot di mana geus balik itu si binti. Ana Aisyah radhiyallahu anha diriwayatkeun ti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah SAW sesuna kanjeng Rasulullah SAW eta kala ngadawuh kanjeng Rasul manjawaja sing jalma sing sahaja manu ngawinkeun man bintan budak awewe na tajawajahu mangka bakal raja wajahu mangka bakal ayeuna makekeun mahkota ka eta man sa'allahu Gusti Allah yaumul kiamati dina poe kiamah tajal mulki kalawan mahkota kerajaan. Kalawan mahkotana pirang-pirang raja rajahu ngaluarkeun kana hadis Ibnu Syahin Ibnu Syahin. Wa qada udaini sareng mayar hutan ida wajib di mana-mana wajib itu qada udain. Kanja saperti geus datang non ajaluhu jatuh tempona itu dain qada udain. Atau batu sareng tobat minadan bitina dosa ida paroto di mana-mana istipayun itu sidan bu biwazni qatala kalawan nganggo wazan qatala eta qadama tulisna tipayun ti heula itu sidan bu. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu diriwayatkeun ti Ibnu Umar radhiyallahu anhu in kunna lamun ayeuna buktos abdi sadaya eta lana uddu ngitung-ngitung kami sedaya li Rasulullah SAW ka kanjeng Rasulullah SAW bil majlis tina majlis yakuru ingkahna bari ngadauh ya Rasulullah bari ngucapkan ya Rasulullah rabbik firli wa tub alayya rabbi duh pangeran abdi pirang gumi-gumi gahampura Gusti lika abdi wa tub sareng mugi-mugi tobat Gusti nampi tobat Gusti alayya ka abdi innaka sesuna Gusti anta tulisna Gusti eta tawabu zat tukang narima tobat al-ghafuru turnu maha ngampura miata maratin kalawan 100 kali. Rawu ngariwayatkeun kana Tarisa Ahmad Syekh Ahmad wa Tirmidzi wa Abu Dawud. Wal maqalatul hadiyatu wal isun sareng maqalah wal maqalatul hadiyatu wal isun sareng maqalah ke-20 hiji. Eta qalatus ngadawuh Muhammad bin Duri Syekh Muhammad bin Duri rahimahullah muga ngasih ka itu Syekh Muhammad sallallahu taala Syaqqa geus cilaka sa iblis susi iblis bihom sati asyak ku sabab 5 pirang-pirang perkara lam yukiro kahiji henteu ngaku si iblis bitanbi kana dosana lam ya tarif tegasna teu ngaku iblis bihi kalawan danbi ala nafsihi ka awak soranganna si iblis ti awak soranganna iblis walam yandum sareng teu aya sedih iblis lam yahjun tegasna teu prihatin sedih ya si iblis andan aladan bi kana dosana si iblis walam yalum sareng teu nyacad iblis nafsahu ka awak soranganna iblis ala pilih kana midamelna itu si iblis kana danbu walam yazam sareng teu neja iblis ala taubati kana tobat aqanata sareng ayana putus asa iblis min babi doroba wa taiba tina bab doroba yang taiba min rahmatillah tina rahmatna Allah wa sayyida sareng bagja sadamu Nabi Adam alaihissalam ya umsati asya kasabab 5 pirang-pirang perkara akara kahiji ngaku Nabi Adam bidan bi kalawan dosana wa qala sareng ngadauh Nabi Adam Rabbana dhalamna anfusana Rabbana ya Rabbana dhalamna anfusana Rabbana duh pangeran abdi sadaya dolamna tos dolim abdi sadaya anfusana ka diri abdi sadaya wa ilam takwi jeung lamun teu ngapura Gusti lana ka abdi sadaya wa tarhamna sareng teu mikasih Gusti ka abdi sadaya lana kunana yakti bakal buktos abdi sadaya teh eta minal khosirina kalebetkeun jalma nu rugi kabeh. Wa Aisyah radhiyallahu anha diriwayatkeun ti Siti Aisyah radhiyallahu anha innal abda sayyiduna hiji hamba eta ida taropa di mana mengaku isi abad bidan bihi kalawan dosana abad sumatabat ras tobat abad taba maka bakal narima tobat sallallahu Gusti Allah alaihi ka eta abad. Rawu ngariwayatkeun kana hadis Syaihani dua guru luar Muslim.
Wa nadima sareng ayeuna sedih Adam alaihi kana tadan bi aidan bi tigisan dosa. Wa an Abdullah bin Mas'ud sareng diriwayatkeun ti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma kaitu Abdullah sareng Mas'ud qala tos ngaduhi Abdullah bin Mas'ud qala tos ngaduhi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahta sing sajalma nu nyieun dosa isiman hati-hatan kalawan hiji dosa atawa man ahta sing saja manu kaluluputan iman hati-hatan kana hiji kaluluputan wa adnaba atawa migawe dosa iman dan ban kana hiji dosa semana di matras sedih semana di matras sedih siman bahwa mangkar itu nadam teh eta kafaratuhu jadi pangleburna itu danbu. Rawahu ngariwayatkeun kana eta hadis al-Baihaqi Syekh Baihaqi Imam Baihaqi. Walama sareng nyacat-nyacat di Nabi Adam nafsahu ka dirina Adam ala pilih dari kal khatoi kana geus migawena eta kesalahan. Wa asra sareng enggal-enggalan Nabi Adam fi taubati dina tobatna bi taati asbabiha kalawan migawe pirang-pirang sababna itu tobat. Lam yaknut sareng teu putus asa ya Adam min rahmatillah tina rahmatna Allah. Wa maqalatus saniyatu wal isun sareng maqalah hari maqalah ke-22 eta an Syakik al-Wahi diriwayatkeun ti Syakik al-Walhi rahimahu muga asih ka Syakik insyaallah Gusti Allah wa huwa Syakik teh eta Ustad Hatimul Asam guruna Syekh Hatim al-Asam. Kila diceoskeun kana buktosan non sababu taubatihi nu jadi sabab tobatna ieu Syakik eta nausesna Syakik eta kana kabuktosan Syakik eta min abnail agniai kalabatkeun ti sapalihna pirang-pirang budakna nu balaleunghar haraja kaluar Syakik tijaroti pikeun dagang la ardu Turki ka tanah ayeuna negara Turki. Pada ulama ka asup Syakik baitan ka hiji imah lil asnami karena pirang-pirang ayeuna berhala. Para amang kaningal Syakik khodiman ka juruladen lil asnami pikeun eta pirang-pirang berhala pihi nu aya di itu bait. Qad halaqo nyata-nyata nyukuran ieu Khodim ra'sahu kana sirahna itu ra'sahu kana sirahna itu khodim ari ngeunahna mah kana itu tuh kana asnan tapi jama qad halaka nyukuran ieu khodim ra'sahu kana sirahna khodim rambut sirah khodim wal hiya tawi sareng jenggotna khodim. Faqala mangka ngadusa Syakik khodim ka eta juruladen innalaka sayyuna eta tetepikeun anjeun sonian aya zat anu tukang ngadamal hayan anu hirup aliman mah uninga qadiron mah kawasa fa'budhu mangka udah ibadah anjeun ka itu soni wala tabuzan ulah nyembah anjeun hadil asnama kana ieu ayeuna pirang-pirang berhala alatila taduru anu teu ngamadaratkeun ieu silati wala tanfa'u sareng teu maparin manfaat silati faqala maka ngadawuh itu si khodim in kana lamun ayeuna buktosna al amru perkara teh eta kama taqulu sakumaha perkara nu anjeun geus ngucap fa huwa mangka risani teh eta qadirun kawasa ala ayyarzuqaka kana ngarizkian soni ka anjeun bibaladika di negara anjeun. Falima mangka atu karna naon tamalta anjeun nanggung al masyaqqata kana karipuh ilahuna ka ieu tempat Turki litijaroti pikeun dagang pantabaha mangka eling sadar sa Syakik wa khoda sareng ayeuna ngalap atana pitumandang Syakik pitoriki zodi tina jalan-jalan juhud. Wakila sareng diceroskeun kana buktos non sabab wujudihi anu jadi sabab juhudna Syakik teh eta nausana Syakik eta ro aningal Syakik mamlukan ka hiji abid yal abunu ayeuna keur ulin si mamluk bi zamani qahtin tina zaman pasaklik
Wakana sareng kabuktosan sanesna manusia eta mahzunina nu sarusah kabeh nu saredih kabeh bihi sabab bihi dina itu zaman qahdin. Faqala maka ngadawu syakik ma hadan nasyad ma hadana ari ahadan nasatu naon eta naon ari ieu tanginas alladzi pika anu tetep aya di anjeun amatarona anjeun teu ninggal maka na perkara fihi nu eta tetep tina tama'an sari manusia minal jadbi tina ayeuna kitu pacaklik. Faqala maka ngadawu sadalikal mamluku itu abid wa ma alayya wa ma sareng ayeuna eta henteu aya alaya pikeun kaula min dalika tina itu ma fihi nas wali maulaya sareng eta tetep pikeun pangeran kaula kurbatun ari ayeuna korban kuryatun teh kuryatun meureun korbatun ayeuna kaparak kadeus qaryatun khalisatun ayeuna kitu kampung atawa nepi desa khalisatun anu murni atawa nepi nu bersih. Yudhilu anu ayeuna kitu ngasupkeun itu maulaya yudhilu ngasupkeun itu yudhilu ayeuna ngasupkeun syakik lahu ka itu maulaya min hatina itu qaryah maka na perkara nah tajun butuh kami sadaya nahnu ari kami sadaya teh ilahi kana eta ma eta ilahi tetep eta ma pantabaha mangka ayeuna jadi eling syakik waqala ngadu syakik in kana lamun aya eta limaulahu pikeun pangeran itu mamluk naon kuryatun kampung wa maulahu bari ari pangeran eta mamluk eta makhluk fakirun fakir sumainahu turasesuna itu mamluk eta laisa sanes eta mamluk eta yahtamu nyusahkeun atawa ngabingungkeun ya mamluk li rezeki kana rezekina mamluk pake payaliku maka reku maha patut an ayah tama bingung sa al musim jam musim li rezekihi kana rezekina musim wa maulahu bari ari pangeran il musim eta goniun dat masugi anau sana sesakik kata qala ngadu sesakik alaikum kedah netepan arajan kabeh bi khamsati hisalin kalawan 5 pirang-pirang perkara kalau 5 pirang-pirang perkara ilzamuha tegasna netepan aranjeun kabeh kana itu khamsi hisal fa maluha mangka amalkeun amal aranjeun kabeh kana itu khamsi hisal wa hadza ariya lafad fa maluha teh targhib wa tarhib targhib ayeuna ngararesep tarhib nyingsieunan umbudu ibadah arajeun kabeh Allah ka Gusti Allah biqadri hajatikum kalawan saukuran butuhna arajeun kabeh ilahi ka Allah wa talabikum jeung ayeuna nyuprihna arajeun kabeh minuti Allah ila isani pikeun ayeuna gawe bagusna Allah wa ibtalihi sareng ayeuna kautamaana Allah Hudu sareng ayeuna nyokot anjeun kabeh mina dunya ti dunya min mataya tegasna tina banda-banda dunya biqadri umrikum kalawan saukuran umur anjeun kabeh aya hayatikum tegasna hirup anjeun kabeh wa baqaikum sareng tetep anjeun kabeh fiha di itu dunya wadibu jeung ayeuna pek migawe dosa anjeun kabeh Allah ku Gusti Allah amiru tegasna amal anjeun kabeh Allah sate Allah bidan bi kalawan dosa biqadri taqatikum kalawan saukuran kuat henteuna aranjeun kabeh ala adabihi kana siksana Allah pala taqata mangka moal kuat eta mawjud li ahadin pikeun jalma ala tahammuli adabillahi taala kana nanggung siksa Allah taala baina dawahu mangka saestuna adabna Allah eta syadidun nu kasida pohara watazawwa nanti teh watazawwadu
wa tazawwadu wa atnibullah bihi wa tazawwadu meureun teh jeung kudu ngalapekeun anjeun kabeh di dunya eta hidup tegasna ngalap anjeun kabeh fi hadina eta dunya zadan kana bekal isaparikum pikeun nyaba areun kabeh ila akhirati ka akhirat biqadri muksikum kalawan saukuran cicingna anjeun kabeh fil qabri di kuburan aya ba tegasna zaman ba'dahu sabadana itu kubur wa innama dzukiru aing pasina ditutur naon al-qabru kuburan lianahu kana kuburan teh eta awalu umuril akhirati setara awalna pirang-pirang urusan akhirat perkara akhirat fa idza hufifa maka di mana-mana dientengkeun si jalma fi dina itu kubur hufifa maka bakal dientengkeun diringankeun si jalma pima dina zaman ba'dahu satos itu kubur wa idza syudida di mana diberatkeun si jalma fi dina kubur syudida maka diberatkeun si jalma pima dina zaman ba'dahu sabada itu kubur wa amalu sareng amal ayeun kabeh li jannati pikeun surga aya imalu tegasna pek beramal ayeun kabeh amalan kana amalan yu adi nu bisa ngadatangkeun itu amal ila jannati ka surga biqadri ma kalawan saukuran perkara turiduna nu karep ayeun kabeh piha kana itu jannah amaqama kana ayeuna darajat bifathil mim kan dibaca patah mim al manzilah tegasna derajat wal martabah sareng martabat fa inna maratiba ahli jannati maka sesuna pirang-pirang martabat ahli surga eta mutafawitatun anu narima beda-beda biasa bi amalhim kalawan pangitung-hitung pirang-pirang amalna itu ahli jannah al hasanati anu sae in kana lamun aya itu amal eta hasanah lakum sae pajajauha mangka ari babalesna itu amal mangka ari babalesna itu ayeuna hasanah eta al taqu leuwih welas bifadlillahi kalawan ayeuna fadlna Allah taala wa an syakik al-bai sareng diriwayatkeun ti syakik al-bali anna usaisna syakik eta qala ngadawu syakik talabna nyuplih kami khamsan kana 5 perkara fawajadahu maka menakan kami kana itu khamsan fi khamsin dina 5 perkara talabna ka hiji nyuprih kami tarkad dunubi kana ninggalkeun pirang-pirang dosa fawajinahu maka ninggalkeun kaula kana itu tarkad dunubi salati duha dina salat duha wa talabna sareng nyuprih kami dia al-kuburi kana hayang jadi caang na kubur fawajadnahu maka ayeuna mangihan kaula kana itu dia al-kubur fi salati lail dina salat peuting talabna sareng nyuprih kami sadaya jawaban munkar wa nakir sana jawaban malaikat munkar nakir pawajadnahu maka menakan kaula kana itu jawab munkar nakir teh fikiratil Quran dina maca Al-Quran wa talabna sareng nyuprih kami sadaya ubura sirati kana hayang bisa ngalewat sirat mustaqim teh cukang teh pawajadnahu maka ayeuna kitu menakan kaula kana itu ubur bisaumi wa sadaqah dina puasa jeung sedekah Matalabna sareng nyupri kami sedaya dilal asik kana yuhan aras pawajadnahu maka menakan kaula kana itu dilal aras bil khulwati dina nyepi ayeuna migawe ibadah dina ayeuna nyepi ayeuna ngalakonan ibadah migawe ibadah wal maqalatus salisah